الحمد لله الذي ختم رمضان وجعل بعده شهر شوال. أشهد أن لا إله إلا الله محول الحول والأحوال، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي بين القرآن بأفصح الأقوال. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه العائزين الفائزين بخير المنوال. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Hadirin kaum muslimin sidang Jum'ah rahimakumullah. Langkung tipayun ayo urang tingkatkan ketakwaan ke Allah Subhanahu wa taala dengan segenap kemampuan berusaha ngalaksanakeun parentahna sinar ngajauhan laranganana. Alhamdulillah dina dinten Jumat ieu urang sadayana masih aya dina suasana lebaran anu mangrupakeun bulan kemenangan umat Islam setelah urang sadayana mampu ngalaksanakeun puasa anu lamina sabulan. Mung anu janten pertarosan urang ayeuna, nah ibadah urang di bulan Ramadan anu parantos kalangkung mangrupakeun ibadah anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala atanapi henteu? Jawabanana kacida sederhana. Sapertos ungkapan anu disimpulkeun ku Ibnu Rajab Al-Hambali dina kitab Lataif Al-Ma'arif, sinareng Ibnu Katsir tafsir Al-Qur'anul Azim, tafsir surat Al-Lail, oge kaidah anu didugikeun ku para ulama. Aranjeuna nyarios, inna min sawabil hasanah al hasanata ba'daha wa inna min jaza'is sayyi'ah as-sayyi'ata ba'daha. Sanyanyana di antara balasan amal anu sae nyaeta kasaean salajengna, jeung di antara balasan tina amalan anu awon nyaeta kaawonan salajengna. Hartosna lamun 100 bulan Ramadan amal urang jadi sae, maka berarti amalan urang selama bulan eta ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Sawangsulna upami sabada Ramadan amalan urang teu ningkat, tegesna masih resep migawe kaawonan, berarti ibadah urang di bulan eta bisa jadi ibadah anu ditolak ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kaum muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Numawi sabada setiap ibadah anu dilaksanakeun ku urang dikedahkeun ngayakeun tasyakuran supaya urang tiasa ngalaksanakeun ibadah sareng kangge nginget hikmah anu terkandung dina eta ibadah sarta tiasa ngarealisasikeunna dina kahirupan sadidinten. Misalkeun saatos urang ngalaksanakeun salat, fa idza qadaytumus salat fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan ala junubikum. Di mana-mana anjeun geus beres ngalaksanakeun salat, maka anjeun kudu zikir, inget ka Allah bari ngadeg, bari cali atanapi bari nyangigir. Saatos ngalaksanakeun haji, fa idza qadaitum manasikakum fadhkurullaha ka dzikrikum abaakum au asyadda dzikra. Di mana-mana anjeun geus beres ngalaksanakeun ibadah haji, maka anjeun kudu eling ka Allah cara saperti ingetna aranjeun ka bapa-bapa aranjeun atanapi langkung ti kitu. Nya kitu deui saatos ngalaksanakeun ibadah saum, saatos ngalaksanakeun ibadah puasa, walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun.
di mana-mana anjeun geus ngalaksanakeun ibadah saum, maka kedah nyampurnakeun aranjeun kana eta ibadah saum kalayan nyeueurkeun takbir ka Allah Subhanahu wa taala, sabab Allah anu parantos masihan pituduh supaya aranjeun tiasa syukur. Lamun kitu pantes jeung munasabah bangsa Indonesia khususna di lingkungan urang sadayana dina saatos ngarayakeun hari raya Idul Fitri sok ditungtungan ku ngayakeun halal bihalal anu maksad sinareng tujuanana nyaeta bade ngaevaluasi hasil saum sabulan lamina silih hampura sareng siri doakeun. Hadirin kaum muslimin sidang Jumat rahimakumullah, eta kecap halal bihalal lain tina bahasa Arab, lain tina bahasa Indonesia, sok komo tina bahasa Inggris mah. Tapi eta kecap halal bihalal geus baku di zaman Bung Karno anu akhirna dijadikeun bahasa tugdugi ka ayeuna. Da dina agama mah tegasna dina satiap lebaran disunatkeun tahniah jeung musafahah. Kumargi kitu henteu aya salahna upami eta acara halal bihalal sok disebut oge acara tahniah jeung musafahah. Ari anu dimaksud tahniah nyaeta doa. Contohna seperti kalimah minal aizin wal faizin. Takdirna ay ja'alnallahu minal aizin wa ja'alnallahu minal faizin. Artosna mudah-mudahan Allah ngajadikeun urang sadayana setengah tina jalmi-jalmi anu kembali, sareng mudah-mudahan Allah ngajadikeun urang sadayana setengah tina jalmi-jalmi anu bahagia. Adapun anu dimaksud musafahah nyaeta berjabatan tangan di antara urang diikuti kalayan hate anu tulus ikhlas lillahi ta'ala. Jadi saatos urang ngalaksanakeun tahniah jeung musafahah diharapkeun dosa urang anu langsung ka Allah dilebur serta dosa kasasama bebas henteu aya gantar kakaitan caang lir ibarat bulan purnama. Lamun tos kitu insyaallah amal ibadah urang bakal meningkat baik kuantitas maupun kualitasna. Numawi bulan saatos bulan Ramadan dinamian kalayan bulan Syawal. Kecap Syawal teh jama taksir tina syala, asalna syawala dijamakeun jadi syawwala. Syala hartosna naik atanapi ningkat, sedengkeun syawwala hartosna banget ningkatna. Tegesna dina bulan Syawal mah anu tadina tara jadi osok, anu osok jadi nyaan, anu kejam jadi nyaahan, anu koret jadi berehan. Sebab lamun di bulan Syawal ieu amal ibadah urang henteu ningkat, urang kudu tanda tanya nah saum urang di bulan Ramadan kamari ditampi atanapi henteu ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin, sok sanajan bulan anu diberkahkeun kiwari tos ninggalkeun ka urang sadayana, tapi tugas urang sebagai hamba Allah teu acan rengseh, karena selama hayat masih dikandung badan, selama itulah kita harus berjuang dan berkorban baik untuk kepentingan agama, bangsa, oge kepentingan negara. Dawuhan Allah dina Al-Qur'an, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Beribadahlah kepada Tuhanmu sampai kamu mati. Hadirin kaum muslimin sidang Jumat rahimakumullah, mudah-mudahan kalian urang ngayakeun acara halal bihalal di bulan Syawal ieu mangrupikeun satu cerminan bahwa amal ibadah urang meningkat serta urang termasuk jalmi anu pandai bersyukur. Ngan kade urang syukur lain ngan ayeuna wungkul kulantaran geus lebaran atanapi geus ngarayakeun hari raya, tapi syukur harus dilakukan setiap saat. Peryogi kauning aku sadayana bahwa hari raya pikeun kaum mukminin, hari raya pikeun kaum muslimin lain ngan saukur hari raya Idul Fitri atanapi hari raya Idul Adha. Tapi sakumaha anu parantos diungkapkeun ku Anas bin Malik radhiyallahu an, lil mukmin khamsatu a'yadin. Pikeun jelema mukmin eta aya 5 hari raya. Al awwalu anu kahiji fi kulli yaumin yamurru 'alal mu'min wala yuktabu alaihi dambun, di mana dina setiap poena
eta jelema mukmin teu pernah ngalaksanakeun perbuatan dosa. Bahwa yaumul id, maka eta disebut hari raya. Wasani jeung anu kadua al yaumul ladzi yakhruju fihi minad dunya bil iman. Nya eta poenan di mana jalma geus mampu ninggalkeun alam dunya tegasna maot bil iman dina kaayaan nyandak iman. Wasalisu jeung anu katiluna al yaumul ladzi yujawizu fihi sirat. Nya eta poenan di mana jalma mukmin geus mampu nyukang, geus mampu ngaliwatan jembatan siratal mustaqim. Warabi'u anu kaopatna al yaumul ladzi yadkhulu fihi al jannah. Nya eta poenan di mana jalma mukmin geus mampu asup kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Maka eta menurut Anas bin Malik radhiyallahu an termasuk hari raya. Wal khamisu jeung anu kalimatna al yaumul ladzi yanzuru fihi ila rabbih. Nya eta poenan di mana jalma mukmin tos tiasa pependak sareng Allah Subhanahu wa taala. Bahwa yaumul id, maka eta oge disebat poenan atanapi hari raya pikeun jelma mukmin. Hadirin kaum muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Mudah-mudahan khutbah singkat ieu ngajadikeun ka urang sadayana sebuah motivasi kangge selalu meningkatkan ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni tilawatahu innahu huwas samiul alim.